Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yulakkinu hadhihi al-kalimata at-thayyibah li sahabati radhiyallahu anhum bi tasfiyati qulubihim wa tazkiyati nufusihim wa isalihim ila al-hadratil ilahiyyah wa sa'adatil qudsiyah. Sareng sanjanyana Nabi sallallahu alaihi wasallam marantos nalkinkeun ieu kalimah thayyibah ka para sahabat radhiyallahu anhum. Jadi pengersabah mengingatkan ka urang sadaya kalangungan utawi sudur bahwa Rasulullah oge nalkinkeun kalimat thayyibah nyaeta kalimat la ilaha illallah. Kanggo naon litasfiyati qulubihim kanggo ngabersihkeun qalbu antara pimanah-manah aranjeunna ya para sahabat wa tazkiyati nufusihim sareng nyucikeun jiwa-jiwa aranjeunna wa yusalihim sareng nepikeun ila hadratil ilahiyah nuju atau usul ke hadrat ilahi wa sa'adah al-qudsiyah sareng kabagjaan anu mulia. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parantos nalkinkeun kalimat thayyibah kanggo opat hal. Jadi aya opat tujuan anu diperoleh tina talqin. Cetan nu kahiji kanggo ngabersihkeun qalbu. Sabab qalbu urang tos dibahas di awal-awal pertemuan. Ya. Jadi qalbu dibersihkeun. Ia merupakan salah sawios fadilah tina talqin dzikir. Sabab tanpa talqin dzikir anu ngagaduhan wasilah atanapi sambungan dugi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemungkinan kana bersihna qalbu teh bakal susah. Sanes teu tiasa. Mau bakal repot sabab naon? Sabab tanpa aya bimbingan ti jadi guru. Benten sareng anu ditalkinkeun. Ari nu ditalkinkeun mah aya atanapi pengolahan qalbu ieu di bawah bimbingan anu janten guru. Baik secara lahiriah atanapi secara batiniah. Secara lahirna guru parantos masihan ka urang sadaya amalan-amalan anu sakitu modalna sakitu luar biasa. Upami ku urang dibongkar tingawitan kalimat la ilaha illallah, bahkan tingawitan hadoroh anu dipasikeun ku pangarsa Allah, dugi ka hotaman, dugi ka manakiban, sareng sajabina lamun ku urang teras diamalkeun, teras ditelaah, yakin dia bakal ngahasilkeun hiji hal anu luar biasa. Bahkan kemungkinan terjadi waliknya gampang. Jadi itu susah lamun urangna daek nya dina ngalaksanakeun. Gan anu jadi masalah. Iya. Penyakit qalbuna henteu dipasrahkeun ka dokterna. Urang ngarasa boga penyakit. Tapi embung berobat ka dokter. Dah ku sorangan ge bisa. Teu aya kepasrahan dina dirina. Jadi jalmi anu tos lebet kana tarekoh mah kuncina itu pasrah. Dohirna batina kanu jadi guru. Badai kieu kumaha cek guru. Makanya anu dibersihkeun pertama nyaeta qalbu, sabab qalbu sifatna nyaeta bolak-balik hayu bae. Nu berubah dengan qalbu. Makanya urang sok ngadoa ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinika, kan gitu. Ya muqallibal qalbi, wahai yang membolak-balikan qalbu, sabit tetepkeun qalbi kaula ala dinika dina agamaannya. Eta ku urang sok diangkat doa. Ya. Tapi doa sebatas doa, henteu ditelaah.
Jeung doa eta di samping urang minta ka Gusti Allah, nuhunkeun ka Gusti Allah, tetap kedah aya upaya. Maka hiji-hijina cara atanapi hiji-hijina alat kanggo membersihkeun qalbu daya sanes eta kalimat thayyibah, kalimat la ilaha illallah. Anu digurukeun, anu ngagaduhan sanad dugi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ya hiji tujuan Rasulullah ka para sahabat seperti itu, ngabersihkeun qalbu. Berarti pangarsa apa oge ka urang sami tujuanna nu pertama nyaeta tasfiyati qulubihim. Kanggo ngabersihkeun hati urang sadaya. Anu kaduana wa tazkiyatul nufusihim, sareng mensucikan jiwa. Ari qalbu mah anu bolak-balik tadi anu dipasihan nafsu ku Allah Subhanahu wa taala. Aya nafsu amarah, nafsu lawamah, nafsu mutmainnah, sareng nafsu-nafsu anu sanesna. Ari jiwa mah asalna memang suci. Sabab asalna ti Allah Subhanahu wa taala. Wa nafakhtu fihi min ruhi. Sabda Allah, firman Allah. Allah parantos menghembuskan ruhna sehingga orang tiasa ngabelegedan jumenang model kieu gerak itu kieu. Tak roh eta teh kedah uih deui ka ditu. Lamun teu disucikeun deui kumaha bisa balik deui. Lain ibarat urang pakaian kotor, hayang balik ke tempatna, hayang dilebetkeun kana lemari, otomatis kedah dibersihan heula. Kebersihanana nganggo cara teu baru dicelupkeun wae. Itulah talqin. Ya. Jadi nyucikeun jiwa urang. Naon sababna atawa naon anu ngotoran kana jiwa urang? Tina tadi bolak-balikna hate. Bisa jadi anu ngotoran kana jiwa urang, anu ngahalangan kana jiwa urang sehingga urang teu tiasa usul ka Allah Subhanahu wa taala, teu bisa balik ka asal nyaeta tina dahareun-dahareun. Jawab soal pangarsa abah gaya aci ning aci kan manusia tuh api, air, tanah, angin. Sadayana aya dina jasmani dina tumbuhan. Sadayana ngandung keterkaitan. Jadi urang bisa na ieu teh, urang bisa na goplah ka Allah, urang tiasa na bohong ka Gusti Allah teh. Qalbu atanapi ruh urang atau jiwa urang hese usulna ka Allah teh gara-gara tadi saur pajejen teh mah ka kunci geus karatan kuncina daya deui alatna kanggo buka eta sadaya iwati kutal ilmi. Ya. Jadi talqin zikir itu luar biasa. Tanpa eta mah biasa. Susah. Dina bisa kan orang yang anu sakitos diajar atau nanti ditalkin ke zikir nah aya nah bisa masih kena pikirkan urusan dunia masih kena pagulit jeung urusan akhirat ibadah masih kena pagulit ya, jadi orang masih kena kapangaruhan sebab tadi sabab qalbu urangna roh urangna tos katutupan ku kotor anu asal tina diri urang naon anu katingali naon anu kapirang naon anu diucapkeun naon anu didahar ku urang naon anu didahar ku kolot urang naon anu didahar ku silsilah urang dina keturunan itu pengaruh ka diri sadaya. Jadi itu pengaruh. Salah saya jina keur ngabuka gembong eta daya deui iwal kutalqin. Nah, tina keterangan anu tadi, nu katilu nyaeta wusul ka Allah Subhanahu wa taala. Tangke dibahas tentang wusul, membersihkan qalbu parantos, mensucikan qalbu jiwa atos, dan tinggal wusul ka Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang tos wusul ka Allah Subhanahu wa taala, maka anu kaopat nyaeta bakal menang kebagjaan anu hakiki. Bagja dunia, bagja akhirat. Tapi da buktina ayeuna urang
Salila urang nyanyi pengamal dikir teh kieu Pondok Pesantren Suryalaya. Anu geus lami di antara urang pasti leuwih ti 2 tahun, 3 tahun. Nah aya kebahagiaan dina diri, nah aya kebahagiaan dina diri urang salila satahun ieu. Kadang-kala anu dipikiran ku urang kasusah jeung kasusah. Ya, nu aya dina pikiran urang teh susah jeung susah. Sehingga anu muncul dina diri, anu muncul dina perilaku urang, dina kahirupan urang sadaya, akhirna naon? Keluhan sareng keluhan mah. Aduh kumaha bae. Jadi aduh jeung aduh bae, iraha alhamdulillah. Sahabat tahapanana tina ngabersihkeun kolbu, nyucikeun jiwa, ieu teu dilaksanakeun ku urang. Jadi dikir dan syukur dikir wungkul. Tacan tembus. Tacan ditembuskeun urang. Ngan syukur dina paham wungkul can nepi. Sedangkan saur pangarsa sahabat ketika urang dikir sing karasa 10-10. Pernah ngalaman gitu. Nalika urang ucapkeun la ilaha illallah sing ngarasa 10-10 teh si buuk milu ngarasa dikir, kulit milu ngarasa dikir. Pernah. Sering teu lamun dina pernah. Ari urang mah keur dikir la ilaha illallah. Aduh ya Allah itu anu nagih hutang. Nu inget tak kadi? Aduh ya Allah jualan can PH. Sagala inget. Nah itulah makana qalbu na bolak-balik. Ya, disebut qalbu teh eta bolak-balik ayo we kali itu ka dieu. Sehingga antara ucapan jeung hate urang kudu nyang hareup kudu bener-bener dikir. Ketika urang ucapkeun la ilaha illallah maka lebetna oleh urusan. Sabab urang mah diajaran ilmuna. La ilaha illallah secara umum umat Islam sadaya ngamalkeun. Nu teu ditalakeun biasa ngalaksanakeun kalimat la ilaha illallah. Tapi ngan saukur sebatas ganjaran, sebatas pahala. Kitu ge mun tembus. Lamun teu bahkan bisa dinyatakan ketika orang mengucapkan la ilaha illallah ngan saukur disumut wungkul tetapi hatena henteu mengucapkan la ilaha illallah maka neraka bagianna. Ya. Naon sababna tadi? Jadi mun bahasa kolot baheula mah beungeut yang hareup ati mungkin. Padu hareupan muhun ari jerona lain. Jadi makanya di awal harus dibahas awit kolbu latifah sadabat sadayana kantun urang imutan deui dibalikan deui meureun. Taya masalah jeung anu bakal dibahas tentang usul Allah Subhanahu wa taala. Naon ari usul teh? Usul teh nyaeta jalma anu ngalakukeun perjalanan ruh nuju ka Allah jeung sampai ka Allah dina waktu urang hirup di dunia. Jadi urang ngalakukeun perjalanan nuju ka Allah dina waktu urang ayeuna keur hirup. Lain ke maot. Tahu rata-rata balik deui ka Allah teh ke geus sehingga kalimat innalillahi wa inna ilaihi raji'un teh digunakeunana keur jalma anu padahal mah ayeuna innalillahi wa inna ilaihi raji'un balik deui ka Allah teh kudu ti ayeuna dek dira kumaha bisa urang kembali ka Allah lamun urang teu ti ayeuna diajar. Ya. Jadi balik dari ke Allah atau Nabi usul ke Allah ngalakukan perjalanan nungaran perjalanan pasti bakal aya rintangan anu urang kudu dihadapi. Kamari nuju hadir di simkuring pernah nyarios simkuring keresep ningali jalma anu naik ka daki gunung. Di setiap gunung aya pos-pos anu
kedah dilewati. Bahkan mungkin medan semakin berat. Tak kurang oleh menuju ayeuna melaksanakan usul ka Allah, melaksanakan perjalanan ka Allah Subhanahu wa taala melalui pos anu memang kedah dilewati teu tiasa langsung kacilok. Kecuali memang eta aya ridona Allah Subhanahu wa taala. Jeung susah. Ari keur golongan urang mah kudu diupayakeun. Naon bae atuh? Nah, perjalanan usul teh di antarana anu kahiji eta jasad. Perjalanan usul ieu jasad. Saur baca jasad, qalbu, fuad, sirri. Jasad urang yang hareup ka Allah, qalbu urang oge nya hareup ka Gusti Allah, fuadna urang oge nya hareup ka Gusti Allah, sirri na oge urang kudu disangarepkeun ka Gusti Allah. Jasad lahiriah urang ngarupakeun ibadah-ibadah anu memang dilaksanakan secara syariat. Qalbu anu bolak-balik tadi urang kudu diatur, kudu diarahkeun supaya ketika urang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala sarua jeung naon anu keur dilaksanakeun ku awak urang. Urang keur salat, qalbu urang kudu milu salat. Qalbu tidak qalbu kana fuad, ari fuad naon? Jadi ari qalbu mah tadi nu bolak-balik, ari fuad mah anu nyicingkeun. Kudu cicing di dinya, fokuskeun. Makanya tadi disebut mata hati fuad. Sirri rasana. Jadi urang kudu nyicingkeun rasa dina qalbu, dina tempat anu bolak-balik ku gerakan-gerakan secara lahiriah urang anu dilaksanakan. Jadi itu kudu sejalan. Jasad urang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, qalbuna oge urang kudu dzikir ka Allah Subhanahu wa taala, fuadna kudu bisa dicingkeun. Sehingga rasa bisa muncul di dieu. Jauh berasa sir mal bisa kalaksanakeun lamun qalbu anu terjalan. Fuad moal cicing lamun qalbu anu terjalan. Jadi akhirnya urang ibadah teh seperti robot. Lamun anu tiluna teu jalan. Aya uklak-uklek bari jeung daya rasa daya naon daya. Makana Allah nerangkeun dina Al-Qur'an surat Al-Maun, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Cilaka jalma-jalma anu ngalaksanakeun salat bari jeung lalai dina salat. Artina lalai urang teu sejalan, teu seimbang antara perjalanan jasad urang sareng qalbuna, sareng fuadna, sareng sirri. Dina jasad aya naon? Aya ruh. Ruh sami ngalaksanakeun perjalanan nyaeta jismani, ruhani, sultani, qudsi. Bisa jalan sadaya. Jasad aya ruh disebutna ruh jismani. Qalbu aya ruhani disebut ruhani. Fuad aya ruh disebutna sultan. Sareng ieu teh masing-masing aya dina alam. Alamna beda-beda. Anu kahiji nyaeta jasad aya dina alam mulki, model aya urang. Alam penciptaan. Qalbu atanapi ruhani nu geusieunana aya dina alam malakut. Kali itu jabaru sareng ujungna nyaeta dina alam. Tak tilu poin ieu, jasad, ruh sareng alam ngahiji, ngabeundeul. Lewat talqin zikir digerakkeun sadaya kedah sejalan. Jasadna, jismanina, mulkina, sareng alam kudu sasarangan. Teu bisa hiji-hiji. Nah ayeuna urang masih kene dina jasad, ruhna jismani, alamna mulki. Makana ibadah lagi acak-acakan.
Karena kalau mungkin duka nabi duka. Jadi ulah kekayaan, orang kadang-kadang wah belum soal malakut di mana? Benar tante. Tinggali kalbuna. Tinggali perilakunya. Lamun orang geus aya di dalam malakut, kapungkur panos dibahas musim murid. Ketika orang geus aya lembut di dalam malakut, maka jasmani urang. Atana pitu aya di alam muluk ieu, jasad urang. Ruhna ruh jismani bakal ngalaksanakeun naon-naon anu jadi parentah Allah Subhanahu wa taala bari jadi pinuh kacintaan. Ari urang cinta karena naon? Masih ada orang acak-acakan. Makanya dia diperlukan bimbingan yang jadi guru. Hiji-hiji kurang, hayo, teu bisa langsung brak kabeh langsung kana alam lahut. Karena ruh kursi susah, kecuali memang jalma-jalma terpilih. Urang mah kudu mau sehat. Pos-pos ieu teh nu urang kudu dilaksanakeun. Ya. Dina kolbu kamari latifah tu kolbi, terus ruhi, sirri, akbar, khofi, kolam. Itu perjalanan sama. Itu tiasa langsung brak sadaya. Ayeuna nu geus ditalkeun latifah 7 nah jalan kabeh. Boro-boro. Nu hiji ge makanya zaman pengersa abang, ketika talqin latifah, tidur latifah hiji kana latifah dua. Ayo 1 tahun, ayo 2 tahun, ayo 3 tahun. Bahkan puluhan tahun kakara anggeus 7 latifah. Ada urang kegayaan. Kakara ge kamari talqin latifah hiji, ayo geus talqin latifah 7. Ginding. Asa gagah, tapi ternyata latifah nu hiji bege kosong kene. Tapi nyata sederhana, alhamdulillah. Orang geus dibukakeun, tinggal urang daek siana. Wadahna geus disadiakeun, geus dibersihan ka pangarsa apa ulah dikotoran deui, sia. Hiji-hiji eusina kapinu. Ulah cara pinu geus ka ditu geus ka dieu sia. Kumaha carana? Makana aya tawajuh di dinya. Pangarsa abah parantos nyontohan, parantos piwarang. Ketika orang tidak terutama pada subuh sing bisa tawajuh teh datang ka isyraq mah kan orang tacan bisa atau iraha we di mana we teu dina tawajuh kitu ke urang ayeuna keur kieu daripada malaun ngadegeun ngomong teu puguh jadi kieu ngomong terus geus sia ke lamun geus pinuh kakara ge pindah sorangan bakal karasa. Ya. Ulah dirasakeun, dan dirasakeun moal karasa. Kan terus hayo, bari urang mah geuning asa kosong keneh, asa. Karena kira rasaan. Jadi alam-alam ieu teh urang kudu dirambah urang terus berjuang. Salila urang aya di alam dunia, maka obat langkah ieu, obat tempat ieu urang kudu terus dikejar. Kunaon istiqomah ngalaksanakeun zikir anu parantos diajarkeun sesuai sareng anu diparentahkeun ku jadi guru. Ulah saliwah-saliwah kabeh. Ulah ngarasa aing pangpinterna kadang-kala memang ayeuna keur musim ngarasa aing pang suryalayana, ngarasa aing pangpinterna, ngarasa aing pang benerna, ngarasa aing pang hikmahna, ngarasa aing pokona rasa-rasa eta cinta. Naon sababna urang ayeuna hese narima naon-naon anugerah karomah limpahan karomah ti jadi guru sabab urangna masih ngadina diri aya rasa pang ayeuna. Ya. Dina diri urang aya rasa kene. Sok ayeuna contoh urang mikir curi wah kok dongeng jeung kuring dalam mohon biasa sablok apa di kamar mandi itu asal di mot asa
Ya, asa nikmat. Aya nu kamari mana urang dikir asa resep teh. Teu kieu asa deui. Jadi hayo asa jeung asa. Jadi rarasa. Ayo jero na sia sok. Teh kitu teh kieu sia. Kan rasa mah ulah di kilo pirosea. Antep kana hukum wajib. Makanya seorang wajib mah ketika orang lepot kena majelis TKN, majelis manakib, majelis dikir, majelis khotaman, nol tuh. Ulah ngerasa aib bang pinter, ulah ngerasa aib pangna. Nol ke dirinya, urang terboga dana, urang kenungguan limpahan karomahan jadi guru, yakin. Allah bakal ngalung surga. Bukan cinta anak Allah ke para aulia. Komo urang di awalan aku tadi hadoroh tawasul. Sakedik urang ubah rahasia dina hadoroh tawasul. Urang hadoroh anu 7 dibaca tadi. La hadratin Nabi sampai ka ila hadratin jamil mu'minin wal mu'minat nawan si rahasia. Aya nu pernah berpikir tentang itu. Salila ya Rabban la hadrat Fatihah, la hadrat Fatihah. Pada gitu jeung gitu. Tanpa dimikiran, tanpa diresapi ku urang, tanpa dimaknaan ku urang, akhirnya terlebih. Nalika urang ila hadrati ayat 3 hal. Bukan. Tahir hadoroh rahasia. Rahasia hadoroh anu biasa ditatawasul di khotaman. Anu kahijinya teu berpikir susunan sanad. Anu gaduhan silsilah. Jadi di dieu teh guru urang sadaya. Anu ngabimbing urang sadaya. Terus dugi ka Rasulullah. Guru lahir, guru batin, kada sanad di dinya aya sadaya. Jamil mukminin wal mukminat. Termasuk sabab disadari tara henteu model amomon, kakuring atau kuring ka amomon, ti amomon bakal meunang ilmu, boga sanad. Kieu oh, guru terus bakal nyampe. Jadi nu kahiji hadoroh mangrupakeun sanad antara silsilah dugi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sok sanaos memang dirinya teu disebutan hiji-hijina. Dalam disebutan hiji-hiji wah geus sabulan gitu, anggus ting moal gitu, hadoroh tahun terus Fatihah, bubar ku hadoroh mah. Maka hebatna pangarsa apa dirangkum dinakan 7 anu dihadorohan. Tapi terus mencakup sadaya, guru rohani, guru jasmani, guru agama, guru umum sadaya dihadorohan. Eta ngabikeun sanad gaduhan silsilah terus dugi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi orang kudu paham bahwa hadoroh eta merupakan sanad. Anu kadua hadoroh itu merupakan naon? Merupakan adat urang, etika urang ketika urang rek namu, ketika urang rek barang penta, ketika urang rek minta tulung ka sahabat, pasti kudu aya adat etika. Minimal punten gaganggu sakedan. Pan kitu lain bahasa urang. Ayeuna aukar aya butuh kado. Tiba-tiba datang mah ka imah hadu, ini beduk geus teu ngomong teh caledut beda aya beduk ngomong teh nah kira-kira kumaha. Tah kan teh sopan. Jadi adab etika tata krama. Anu katilu hadoroh anu itu cuma merupakan etika atau nabi bakti nu jadi anak kanu jadi kolot. Bakti anak kanu jadi kolot. Kumaha urang nurut kanu jadi kolot. Kumaha carana urang ngabakti kanu jadi kolot. Minimal sabda Rasulullah, idza mata Adam in qutara amalu illa min salasin. Sadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bi aw waladin shalih yad'ulah. Anak anu soleh anu ngadoakeun ka indung bapa.
atau anak anu soleh anu ngadoakeun, ya anu berdoa anu ngadoakeun. Saur didinya awal anu soleh dia ulah anak anu soleh anu ngadoakeun. Teu disebutkeun didinya induk bapa henteu. Jadi dia ya ulah teh bisa ngadoakeun induk bapa, bisa ngadoakeun jadi guru, bisa ngadoakeun sahabat anu memang pernah berjasa ka urang sadaya. Makanya dina doa ge Allahumma ighfir li dzunubi wa li walidayya wa li jami'il mu'minina wal mu'minat sadaya. Itu ada. Ya, bakti anu kaopat ku urang aya adab, aya sopan santun tadi, aya baktikan tilu anak dia kanu jadi kolot, maka bakal ngajadikeun wasilah balik deui ka luhur. Ari wasilah teh cungkang lantaran sabab-sabab kurang bisa nawusul ka Allah teh ku sabab naon? Ku sabab kurang aya etika anu dilaksanakeun. Ya. Jadi wasilah. Jadi lantaran cungkang lantaran kurang bisanya seperti kieu ku sabab aya saha? Aya kolot. Kurang bisa na kieu teh ku sabab saha? Sabab guru urang kolot urang. Jeung sadaya jadi cukang lantaran urang bisa nginum loba anu sejen anu jadi sabab bisa nyalametkeun ka diri urang. Tilu cai salegu anu diinum ku urang, tina sangu nu sabeunyeun ku urang di dahar. Sabaraha ribu jalma atau bahkan mungkin jutaan jalma anu terlibat di dalam. Sehingga aya jalma anu memang aya seorang wali lamun dek dahar itu terjadi naon sababna? Sabab eta mikiran jalma anu naon? Anu ngagaweanna ieu teh boga jasa ieu teh ya. Sieu ayo. Urang pernah berpikir ka dinya. Dek dahar mun calabak dahar seburu-buru. Makana dirinya urang diperintahkeun bismillahirrahmanirrahim. Ini mah seperti anu salajengna bahwa hadoronya mangrupikeun hiji cara supaya urang sadar bahwa urang bisa ieu teh ku sabab karomah kitu jadi guru. Lain ladang sorangan, makanya jeung sok ngomong lamun urang usaha, lamun urang geus strict memahami ieu mah. Ketika urang usaha modal 10.000 balik bawa ka imah 15.000 aya untung 5.000. Secara syariat urang badan urang capek di isuk datang ke sore, di sore datang ke isuk nungguan pagawean urang teh kan diberi untung ku Gusti Allah 5.000 perak. Tapi ketika urang sadar bahwa sadayana ngagaduhan tadi aya wasilah tilu sanes, aya bantuan tilu sanes, sehingga urang rek meunang saeutik alhamdulillah. Orang mau usaha sekieu, tinggal serutik. Ya, orang kan sok itunya. Akhirnya mau halo, deket-deket, ayo. Jadi itu dia tahu bisa. Jadi orang bisa nawusul ke Allah Subhanahu Wa Taala teh, sabab aya wasilah tinu jadi guru. Anu terus ngebimbing ka urang sadaya baik secara jasmani atau nabi rohani. Sekarang dimana? Ada roh wae. Ayo, dan tawisna. Tadi tawisna jadi wasilah anu opat anu tilu teh. Ngusulna urang ka Allah teh kudu antar jasmani atau jasad, ruh, sareng alam-alam eta anu kudu diambah ku urang sadaya. Nah, naon sababna anu aya kalimat la ilaha illallah anu dianggo gadah syarat tapi dianggo jagoanana. Di dieu aya wa an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu annahu qala sami'tu sayyidul khalaiq Muhammadan sallallahu alaihi wasallam yaqul sayyidul malaikatu alaihi salam
ma nazaltu bi kalimati a'dhama min kalimati la ilaha illallah wa biha qamatis samawat wal ard wal jibal wasyajar wal bar wal bahr ala wa hiya kalimatun najah wa hiya kalimatul ulya. Dari Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Anjeunna parantos kadangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadawu Malak Jibril itu Sayyidul Khalaik eta malaikat Jibril. Parantos kadawu kumaha ma nazaltu kaulah turun ya. Mawa hiji bi kalimati a'dhamin ku hiji kalimat anu leuwih agung min kalimat la ilaha illallah. Tibatan kalimat la ilaha illallah. Jadi kaulah saur malaikat Jibril tacan pernah turun mawa hiji kalimat anu leuwih agung tibatan kalimat la ilaha illallah. Wa biha jeung ku eta kalimat la ilaha illallah teh qomat samawati wal ard berdirina atanabi dibangunan atanabi ayana langit bumi gunung tatangkalan daratan jeung lautan. Jadi lamun teu aya kalimat la ilaha illallah moal aya bumi. Lamun teu aya kalimat la ilaha illallah moal aya langit. Bahkan lamun teu aya kalimat la ilaha illallah moal aya surga jeung neraka. Jadi lamun teu aya kalimat la ilaha illallah moal aya neraka. Jadi ayana kalimat la ilaha illallah teh ngajadikeun wasilah ngajadikeun sabab ayana alam dunia, ayana makhluk, ayana urang sadaya khususna manusia anu dihususkeun keur ngemban amanah nyaeta negahkeun kalimat la ilaha illallah. Bahkan upami dina wiridan biasa mah satos la ilaha illallah disebutkeun kalimat haqqun 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'atu insyaallah taala minal aminin. Kalimat la ilaha illallah kalimat hak. Alaiha kalimat eta kuring hirup. Alaiha nahya. Wa alaiha namut ku eta kalimat kuring pae. Jeung bahkan kuring dihudangkeun ke dalam barzakh ku kalimat la ilaha. Jadi sadaya kalimat la ilaha illallah gaduhan perang. Jadi moal aya alam dunia, moal aya langit bumi sareng seusina, moal aya tatangkalan moal aya surga, moal aya neraka, lamun teu aya kalimat la ilaha illallah. Ala wa hiya kalimatun najah. Ini kalimat keselamatan. Jadi jalma mengucapkan kalimat la ilaha illallah berarti jalma eta keur nuju atau keur ngambah dina keselamatan. Wa hiya kalimatul mulia, ieu kalimat anu luhur anu mulia. Makana urang bersyukur alhamdulillah dipedakeun sareng guru mursyid ngajarkeun ka urang sadaya kalimat la ilaha illallah. Tinggal urang kersana daekna ngamalkeun bari istiqomah. Wa fi hadisin ukhra wa hiya kalimatut tauhid wa hiya kalimatul ikhlas wa hiya kalimatut taqwa wa hiya kalimatut thayyibah wa hiya kalimatut da'watul haq wa hiya urwatul wusqa wa tamanul jannah. Dina hadis anu sanes disebutkan bahwa kalimat la ilaha illallah teh nyaeta kalimat tauhid, kalimat ikhlas, kalimat taqwa, kalimat thayyibah, kalimat da'watul haq, dakwah dina kahadian. Wa hiya urwatul wusqa, tali nu pangkuat-kuatna. Wa thamanul jannah, jeung harga sebuah surga. Makana man qala la ilaha illallah khalisan mukhlisan dakhala jannah. Saja mengucapkan kalimat la ilaha illallah dakhala jannah, maka diasupkeun kana surga. Jadi harga surga itu jeung la ilaha illallah. Makana sing saja mengucapkan la ilaha illallah jaminan masuk surga. Tapi kudu dibarengan ku iman jeung ikhlas. Sebab tanpa iman ya susah. Jadi tadi antara keterkaitan jismani sareng ruhani urang kedah sejalan. Jasad sareng ruh kedah sejalan. Ucapan sareng qalbu kedah sejalan.
Ketika orang ucapkan la ilaha illallah, kalbu urang kedah mendekatkan, kedah ngayakinkan bahwa memang daya di pangeran anu wajib diibadahan. Ibadati Allah Subhanahu wa taala. Anu salajengna. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Jaddidu imanakum." Qalu, "Kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah?" Qala, "Bi kasrati qauli la ilaha illallah." Nabi parantos ngadawu, "Jaddidu perbaharui imanakum iman paraneh kabeh." Qalu, para sahabat naros, "Kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah?" Kumaha cara memperbaharui iman kami wahai Rasul? Rasul ngadawu, "Bi kasrati qauli la ilaha illallah." Jadi iman orang yang disebutkan bahasa Jainuddin Abidin mah turun naik, kadang turun kadang naik. Nah, makanya pernah diperbaharui. Sebab tadi kalau kurang agar sifat kolak malik karena hade karena goreng dia perlu dijaga. Kurang bikas roti qauli la ilaha illallah. Dina thariqah qadiri anak sabadiah pondok pesantren Sudialaya dijadikan pada melan anu rutin yaitu ba'da salat diamalkan minimal 135. Jadi lamun aya anu nanya urang lain mah bebari. Geurang ade urang keur memperbaharui iman gitu. Sabab perintah ti Rasul jadidu iman. Keur perbaharui jadi perintah Rasul kepada sahabat berarti perintah Rasul ka urang sadaya. Jadi orang bisa memperbaharui iman orang. Kudu terus diperbaharui sabab naon tadi aya bahasa naik turun tambah bisa kurang. Rasulullah ada qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man aktsara dzikrullah, dzakirallahu faqad bari'a minat nifaq." Sing sajalma anu memperbanyak dzikrullah, anu ngalamatkeun ingat Allah Subhanahu wa taala, maka sanjanya eta jalma bebas tina sifat munafik. Bakal jauh, bakal bebas tina sifat munafik. Munafik tadi sumutna ngomong lagi A tidak hatena B. Kajian anu teu sesuai. Disebut lagi dzul wajhain, jalma anu boga beungeut dua. Ari ka dieu mah kieu, ka dieu mah kieu. Beda-beda. Aya jalma anu munafik. Nah, ku urang istiqomah ngalaksanakeun zikrullah nyaeta ngalobakeun zikir la ilaha illallah, maka sifat eta bakal terlepas tina diri. Dawuh Nabi qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Dzikirullah alamul iman." Zikir ka Allah teh tanda iman. Wa bara'atu minan nifaq. Disebutkeun deui. Bebas tina belenggu kamunafikan, wa hisni minasyaitan, jeung benteng tina godaan setan. Wa hisni minan niron, jeung tameng tina api neraka. Jadi bebas tina munafik, bakal jadi benteng tina godaan setan, jeung bakal nyalametkeun urang, jadi bakal jadi tameng tina neraka. Sehingga ada sejarah aya kisah hiji jalma anu memang pagaweana maksiat, jadi pasek lah. Dina hiji waktu manehna merenung ya. Seorang diri bari diuk, bari mikiran diri anu loba ngalakukeun dosa, kacan pernah ngalakukeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Bari manehna ngalung-ngalungkeun batu gitu, bari mikir akhirna naon ya Allah. Mudah-mudahan dia jadi batu yang jadi saksi bahwa kaulah yakinkeun teu aya di pangeran di wante. La ilaha illallah. Lu galungkeun. Bari alung-alung geus budak gitu. Sehingga 7 batu anu dialungkeun ku anjeunna. Nalika anjeunna maot dihisab ku malaikat, dia mau pinarakaeun dawuh hade. Tapi naon anu kajadian? Ketika eta jalma rek diasupkeun ka neraka, pintu nu kahiji ternyata eta jalma teu bisa asup. Naon sababna? Pintu neraka kahadangan ku batu. Wah, lain ieu meureun, pindah deui.
pintu nu saja. Tetap 7 pintu neraka tertutup ku batu. Ya, sama tadi ucapkan kalimat la ilaha illallah ikhlas. Aya bukti, nah makanya orangnya tentas bete lain kurang ya teh. Saksi urang ke bahwa orang pernah mengucapkan kalimat la ilaha illallah saksi ke atas be urang. Gitu. Ya kadang-kadang orang sok disebutkan kurapat urutan hidup segala macam dan Rasulullah teu ngajaran sih. Ya kedua batur malah, yang penting urang. Jauh yakin segala sesuatu naon anu dijadikan pegangan ku urang. Ya baju anu dipakai ku urang, ayeuna urang diuk di dieu bakal jadi saksi di akhirat. Sok sadaya baju geus diuk. Jadi sadaya bakal jadi penyaksian. Ya tanah anu didiukan ku urang bakal jadi saksi ke di akhirat. Jadi sadaya bakal nyaksian bahwa orang tidak posisi iman ke Allah Subhanahu wa taala. Maka pantas la ilaha illallah. Kamu lawan pakai kalimat la ilaha illallah. Pakai zikir ku urang. Terus waqala Allah taala, nah Allah mendawuh di surat Ibrahim 24:25. Alam tara kaifa daraballahu matalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama' tu'ti ukulaha kullahinin bi idzni rabbiha wa yadhkurullahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Alam tara kaifa daraballahu nama teu memperhatikeun kumaha Allah ngieun hiji perumpamaan. Kana naon kana kalimat thayyibah. Kasyajaratin sabari hiji tangkal thayyibah, tangkal anu ade. Asluha sabitun akarna anu teguh. Baru habis sama cabangna anu tuluy ka langit, tembus ka langit. Tu teukulaha jeung tangkal eta mere buah, nurunkeun buah, kaluarkeun buah-buahna setiap saat atas izin Allah. Ya Allah membuat perumpamaan. Jadi kalimat la ilaha illallah diumpamakan seperti tangkal anu akarna nancep bahkan tembus ke dasar bumi, tangkalna tembus sampai ke aras lamun dina keterangan anu sanes. Ya, jadi tembus ke langit. Setiap tangkal eta atau setiap dahan-dahan anu aya Allah nurunkeun ngaluarkeun bubuahan. Artina naon? Jalma anu ngucapkeun kalimat la ilaha illallah mah ulah sieun samsara. Geus dijamin ku Allah kahirupanana. Atuh geuning urang mah ngamalkeun kalimat la ilaha illallah teh samsara bae. Oh, urang mah kadang teu narima teh. Ayo sangsara jeung ngamalkeun zikir tapi kalah tambah susah hirup geuning. Aya nu berpikiran seperti itu nya. Di antara ikhwan, sehingga akhirnya naon? Kalimat la ilaha illallah nah tadi amal. Kalah pindah buru. Wah, itu mah perlu kaya. Ulah salah. Aya hiji keterangan bahwa nalika orang diberi susah di alam dunia, berarti kayak di akhir teh bakal senang. Lamun jalma nu takwa gitu oke. Bahkan aya jalma anu di alam dunia na diberi kesenangan, kan itu da bakal diberi susah. Aya anu ayeuna senang, ge senang. Aya anu ayeuna susah, ge susah. Jadi aya anu ayeuna urang diberi susah, tapi urang istiqomah ngalaksanakeun zikir ka Allah Subhanahu wa taala, ulah khawatir Allah geus nyiapkeun segala. Kan kadang urang mah dah, udah kumaha atuh ngaran hirup mah kudu barang dahar. Kudu itu, kudu ieu, eta we jadi pikiranana. Ya, urang kan gitu mikir. Budak teu boga jeung jajan. Ya, listrik bayaran, utang geus numpuk.
Gagaro. Gagaro teu atel. Gagaro atel mah gagaro teu atel 2000. Orang keur diajar dikir tapi nya kitu-kitu keneh wae teu robah-robah kalakuanna kan repot. Coba ayeuna urang geus diajar dikir dibere kasusah alhamdulillah nuhun ya Allah. Kuning ajeun teh nyaah keneh ka kaula. Bisa teh itu. Pasti mikirna wah sebab lain syakartum la azidannakum jamanu syukuran pasti bakal ditambah wah kagak ditambah susah nih urang. Kan kita jago Gusti Allah. Sing saja manu syukuran gak kalau pasti bakal ditambah. Akhirnya orang diberi susah. Alhamdulillah ya Allah. Ajar masih kene istilahna. Ngelikeun. Ayo ditambah susah. Mikirnya pasti kan. Wah, aing lamun nuhunkeun ka Gusti Allah diberi susah, kayak suka tambah deui susah deui. Gitu mah kira-kira. Dalam pikiran orang pasti gitu. Ya. Jadi salah saya bicara jangan orang kudu terus gederkeun dikirna, dikir jaharna, dikir khofina sehingga kurang dikaji. Naon kesusahan? Yakin ketika eta kesusahan kurang dipelajari terus dikorehan. Jadi ngaran geus dikir mah korehna ka jero ulah keluar. Urang diberi kasusah naon ieu salah kuring. Pasti aya salah. Atau lamun teu aya salah, oh berarti pasti aya salah. Tanpa disadari kurang. Jadi itulah ayeuna aya nu susah ayeuna senang ke, aya nu susah ayeuna susah ke, aya nu senang ayeuna susah ke, aya anu senang susah ayeuna susah ke. Sehingga aya salah sawios cucu atau nabi cicit Rasulullah ditaros ku hiji orang kafir. Anjeun mah hirup teh teu sesuai jeung datuk maneh. Datuk maneh mah hirup teh sederhana. Ari maneh pakaian sutra, naik kuda gagah. Bahasana kumaha jawabanna? Ya seperti itu. Nu senang ayeuna cantang ku seneng ke di akhirat. Jadi ulah salah. Sehingga ketika mirang jawab anu senang ayeuna cantang ku seneng di akhirat. Anu susah ayeuna cantang ku susah di akhirat. Ayeuna teh si jalma kafir asup Islam. Sampai ayeuna ngerasa susah. Mereka susah ayeuna urang asup Islam bari jeung ke meunang kanikmatan ti Allah Subhanahu wa taala. Urang mah susahnya dijadikeun ka susah, ayeuna datang ka paeh susah jeung susah. Jadi kalimat thayyibah ieu kudu dikokohkeun, kudu ditelapkeun, dipelakkeun dina qalbu jalma-jalma anu arif. Eta urang kudu diajarna. Saha anu bisa netepkeunana, saha anu bisa nancepkeunana? Guru mursyid. Tanpa guru mursyid maka moal bisa. Ya, benih tauhid moal bisa kokoh lamun dipelakkeunana lain kudu ahli. Makanya pas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Rasul asbatullah ta'ala syajarat tauhid asluha sabitun fil ardi sabi'ah. Allah geus ngokohkeun pohon tauhid akarna menghujam ka lapis bumi nu ka-7. Ya. Bal pisarro bahkan hingga ke dasar bumi. Cabang nana wafar ku habis sama ila ma fawqal arsy sampai ke arsy. Kelangkungan langit ke-7 jadi kahadap bumi ke-7 lalu bumi ke-7. Artinya tiap 7 latibah nu aya dina diri urang kudu ditembuskeun ku zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Tancepkeun supaya eta bilih nu geus diterapkeun anu geus dipelakeun kudu jadi guru teh sina hirup.
Sina jadi akarna tembus karena 7 lapis bumi. Tangkalan, dahanan tembus ke 7 langit. Artinya kalau huru kahana sing kokoh. Urang udah upaya. Ada badr tauhid. Jadi wajar badr tauhid fi ardil qalbi. Allah juga menanamkan benih tauhid di bumi dan qalbu. Agar di qalbu tersebut ditanbuta fihi syajaratut tauhid asluha sabitun fi hawa isri wa tudmiru 'alaiha thamrat tauhid liridhaillah. Jadi Allah akan nanamkeun binih tauhid dina bumi na qalbu. Ya, dina dasar qalbu. Supaya eta qalbu teh tumbuh pohon tauhid. Anu akarna hujam kana hawa sirri. Ngahasilkeun buah tauhid keur memperoleh ridha Allah Subhanahu wa taala. Jadi artinya naon dina kahilman urang tadi. Ketika diberi susah, oh ieu teh kan syukur. Naon ieu teh kakasih. Naon tanda kasih ke Allah Subhanahu wa taala. Oh ieu teh tanda cinta ke Allah Subhanahu wa taala. Oh ieu teh panegur ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang memikir lagi sebelah siksa urang ieu teh azab ti Allah gara-gara urang pangeling-eling ke urang. Supaya orang nerima karena Rahman Rahimna Allah. Lamun siksa apa ya urang teh kudu disiksa ku Gusti Allah. Keur dielingkeun. Dan menjadi kolot, kalau jadi anak kadang-kadang sok dipukul. Udah amomot kasih sama cinta. Siapa? Bawa amomot. Terus soal kan cinta gitu. Itu terlalu terdisiksa, teguran. Ada yang budak pasti mikirnya wah kalau aing tuh kok gila-gila nyiksa aing dia kada aja. Bahkan kan jago kalau baheula aja urang pengalaman siapa. Orang kau kebukan ke anak teh geus teu aneh aja mah. Bibitis teh bear mah mun ngaji. Dan urang ieu ngalaman kene di kebukan bibitis kudu jadi kolot teh kudu jadi guru. Ayo namun dikasuskeun padahal itu tanda cinta, tanda kasih nu jadi guru kan jadi kolot atau nu jadi guru ka muridna anu jadi kolot kan jadi berarti Gusti Allah ketika nurunkeun hiji kasusah ka diri urang berarti Allah teu cinta ka urang supaya urang terus ngadeukeun pada hari budak dicarekan ku kolot nah ngajauhan nah ngadeukeun pasti sehari mah kudu dicarekan pasti kabur tapi di satu sisi ada bakal datang deui ngalendean deui lawan sabab jeung urang ge nu geus nyarekan pasti bakal boga karunya beda jeung cara nyarekan sok ayo urang geus nyarekan wah carekan lakrak dasar hendak hati karunya nah jadi guru geus sarua kitu sok sia teh sangsara heula geus sangsara oh karunya terus kan dia diraih cek yuk dituntun orang bisa usul ke Allah Subhanahu wa taala jadi kan memang orang perlu capek diajar dikir diajar toreko perlu capek lamun senang-senang lain toreko marah yang ujar lamban kali-kali usul ke Allah bagus di mana ayat kudu aya perjuangan naik muntah hati muntah mata pegawai kan molor jeung molor ya asuh nepi dipilih kurang keres dipenting we bisa disampur molor kene ira usul dah kau oh iya teh ulah teh keur usul nah naon atuh wa natijatul amal shalih hayatu haqiqatul insan al musamma Bitiblil ma'an buah nanti amal soleh dina ngamalkeun kalimat thayyibah dina hirup teh nyaeta hakikat manusia anu disebut ruh tiblul ma'an jadi ruh nanti disebut tiblul ma'an ayo saya keur saheng ya tiblul ma'an oh saya hayang apa diri adohan yang tiblul ma'an teh bah gila-gila kok diri kurang lebih bijil tiblul ma'an Pijilan kelas kumaha
syukur istilah. Artinya tiplul ma'ani anak secara maknawi, bayi maknawi. Artinya kurang suci dari ruhna. Kali itu ka Gusti Allah, lain kan dimunculkan di alam dunia lain. Urang kan dimunculkan itu, wah tiplul ma'ani urang heyo. Wah pokoknya aya nah begitu. Bahkan ka kuring ge aya sing hayang tiplul ma'ani tuh minta ka ditu pilih. Masya Allah. Juga buka tiplul ma'ani. Eta aya. Keur awal kuring dilantik jadi ketua LD. Dan kerenahan ku pangarsaabah geus dibawa. Urang tinggal muntang ka pageu. Masalah ngarti teh itu macam jadi guru we. Dibere ngarti alhamdulillah, teu ge penting nepi. Daripada ayeuna ngarti bari teu nepi. Balik deui perasaan. Soal geus nepi aya orang di dieu keneh. Padahal baru gitu. Wajajan mah sok ibarat keunana calo bus Jakarta. Jauh Jakarta. Yang mana saya itu geus ka Jakarta rencana ceker naik. Penumpang anu dibawa mah naik ka ditu nepi ka Jakarta. Manehna mah di dieu bae cimak kan menang duit 2000 tika naik tur. Milih kemana? Milih nu kena ya. Allah dengan dawuh ilaihi yas'adul lakum at-thayyibat wal amal shalih yarfa'u. Jadi kalimat la ilaha illallah nu diucapkeun ku urang eta bakal naik ka dieu nya Allah Subhanahu wa taala. Jeung amal saleh oge bakal ditaikeun ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi setiap kalimat la ilaha illallah, kalimat thayyibah nu diucapkeun itu bakal naik. Bahkan aya kalimat anu teu dibawa ku malaikat. Kan aya nu dibawa ku malaikat teu ditulis, malaikat laporan ieu. Tapi ternyata aya amal anu teu katulis naon? Dzikrul khafi. Dzikir khafi mah malaikat teu apaleun. Lamun sudah amal sieu alus deui padahal dina catatanna mana teh nyaho. Eta dia wis. Jadi tinggal urang muntang anu jadi guru terus berupaya nyepeng istiqomah. Sok sanajan nya urang teh masih kena sarawedel kan. Ya, masih belang bentong kene keun kanjeun guru mah apaleun da ka urang. Anu penting urang aya kesungguhan, lain ngahaja, lain dihaja, urang istilahna dina males da. Lain dijieun-jieun urang dina males na ngalaksanakeun parentah nu jadi guru. Ya. Urang ngahidmah kana jadi guru terus berupaya sekuat tenaga urang ngalengkah. Minimal ngamalkeun naon-naon parantos dipasikeun ku janten guru, ngamalkeun ulah sampai dirobah-robah. Ngalestarikeun terus ajarkeun ka anak insu urang. Sehingga amalan guru terus sampai punah. Sabab ketika ia punah, geus dalam dunia ganti ku alam akhirat. Jadi tanda tawis. Anu dalil terakhir di bab kahiji pangarsaabah nyandak dawuhan dina surat Ali Imran Al-Kahfi ayat 110. Wa kana yarju liqa rabbih falyamal amalan sholihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahad. Sing sajalma nu hayang panggih jeung pangeran berarti hayang usul itu usul ka Allah. Falyamal amalan sholihan, geura lakukeun amal-amal kahadean. Amal-amal anu alus. Pangarsaabah geus basihan amal-amal anu sae can pernah aya amalan anu goreng di pangarsaabah. Basi sok sanajan urang dilewatan keneh. Duha tara, tahajud tara, itu apa keneh nu dilewatan. Qobliyah ba'diyah tara, ari berjamaah di mushola bae da qobliyah ba'diyah teh dari imam tara. Ya kuring ieu mah gitu. Ya. Qobliyah ba'diyah nu sering dilaksanakeun dari Jumatan wungkul. Dalam membantu teh isin namun tak lupa. Ya,
falyamal amalan sholihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Jeung ulah sampai nyakutonkeun menyekutukan Allah dina ibadah. Ibadah naon wae? Bener tadi mengarang ibadah, usaha ibadah. Komo di sholat naon eta geus jelas. Urang ka sawah macul ibadah. Naon sababna? Ngalaksanakeun perintah Allah. Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Di dia ulah nyakutonkeun urang ulah nyakutukeun. Dina ibadah ka Allah teh di antarana ketika urang macul cipo orea hebat luar biasa. Lamun teu make cipo ieu, wah moal panen lagi moal halus ieu. Berarti geus nyakutonkeun Allah Subhanahu wa taala secara kesadaran. Sebab kabeh ge da ladang Gusti Allah. Eta mah syukur tadi wasi. Urang jadi sirah, alhamdulillah. Aduh jadi sirah. Bodrek urang kamari waras bodrek. Bodrek malah. Nggak nyembuhkan mah Gusti. Nah iyalah hal-hal anu memang urang kedah terus dilejepan sehingga tauhid urang benar-benar murni ke Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab.